Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Depangkan Wasta Abdi Muhammad Hafiz di kelas 4B Toha di Kebaikan pada ngajakan anak anu sekolah di kebun binatang Kering dari Putra Mandang. Kungsi Abdi di kebun binatang. Loba sato ciptaan Allah. Ninggal anu ieu beda loba, ninggal anu itu lain loba. Sasatoan anu dicipta ku Gusti teu tanda kakaosaan. Gusti nuhun teuing ieu di dunia, tos dipaparin rupa-rupa sato anu loba manfaat pikeun manusia. Muga deui oge bisa syukuran.